Bismillahirrahmanirrahim. Nabi urang sarerea, Kangjeng Nabi anu mulya, Muhammad jenenganana, Arab Quraisy bangsana, Ramana Gusti Abdullah, Ibuna Siti Aminah, dibabarkeun di Makkah wengi Senen taun gajah. Rabiul Awal bulana, tanggal ka-12na, April bulan Masehina, tanggal ka-20na, ari bilangan tauna 500 cariosna, 70 panambihna, sareng sahiji punjulna. Siti Aminah misaur, waktos babarna kacatur, ningal cahaya mani ngempur, di bumina hurung mancur. Parangina Kangjeng Nabi, jati kapinuh ku puji, pinter tur gede kawani, sabarnya ah kasasami. Keur 4 taun yuswana, dibersihan manahna, Nabi dibelah dadana, malaikat nu melahna. Jibril kadua rencangna, Mikail jenenganana, ngasihkeun kana manahna, elmu hikmah sapinuhna. Tuluy dada Kangjeng Nabi, gancang dirapetkeun deui, sarta teu ngaraos nyeri, dicap ku hotamin Nabi. Nam rama Nabi kacaturkeun, pupusna kacarioskeun, basa Nabi dibobotkeun, 2 sasi kaunggelkeun. Kagenep taun yuswana, ditilar pupus ibuna, Nabi dirorok eyangna, Abdul Muthalib asmana. Kersana Rabbul Alamin, Kanjeng Nabi nu prihatin, yuswa 8 taun yakin, eyangna mulih ka batin. Sabada wapat eyangna, Nabi dirawat pamana, Abi Thalib kakasihna, saderek tegas ramana. Kangjeng Nabi sering pisan dicanda kana garasam, sok nyandak barang dagangan, didinya teh pajeng pisan. Kacatur di eta nagri, loba pandita Yahudi sareng pandita Nasrani, nu tepang jeung Kangjeng Nabi. Sadayana sasauran, ieu jalmi monyalahan, pinabieun akhir zaman, Toret Injil geus ngiberan. Sifat Nabi panganggeusan, aya di anjeunna pisan, harita loba nu iman, ka Nabi ngangkeun pangnutan. Karesepna Kangjeng Nabi, ka Gusti Allah babakti, di Gunung Hiro miranti, ibadahna saban wengi. Di dinya jol kasumpingan Jibril nu nurunkeun Quran kalawan dawuh Pangeran Nabi didamel utusan. Harita yuswana Nabi 40 tahun kawarti diutus ku Allah pasti ngembarkeun agama suci. Anu iman pangheulana Siti Khadijah karuana, Abu Bakar kaduana, sahabat nu pangmulyana. Murang kalih nu nonoman anu pangheulana iman, Sayyidina Ali pisan ka Nabi saderek misan. Jeung ari jalma belian anu pangheulana iman, Sayyid Bilal kaleresan anu jadi tukang adan. Ari lolobana pisan ka Nabi teh ngamusuhan, nganiaya ngajailan teu aya pisan ras-rasan. Nuju tanggal 27 bulan Rajab nu kacatur, runut kaol nu kamasyhur, Kanjeng Nabi teh disaur. Dipapag ku malaikat nyandak buruk nu kasebat, lempangna teh cara kilat tutunggangan Nabi angkat. Ti Makkah ka Baitul Maqdis teu lami-lami antawis, ku jalmi henteu katawis kersana Gusti nu wacis. Ti Baitul Maqdis terasna naek tangga saterusna, Mi'raj tea kasebatna ka langit Nabi sumpingna. Tujuh langit sadayana sareng arasy pangluhurna, disumpingan sadayana katut surga narakana. Kangjeng Nabi ditimbalan ku Gusti nu sifat Rahman, anjeunna kuduna tepan salat muji ka Pangeran. Sadayana jalmi iman sami gaduh kawajiban, salat nu lima giliran henteu meunang dikurangan. Salat eta minangkana dina agama tihangna, jalmi nu luput salatna nyata rubuh agamana. Kafir Mekah kacaturkeun barang Nabi nyarioskeun, Mi'raj lain dimuliakeun anggur pada nyeungseurikeun. Pada hasud ngakalakeun tidinya Allah ngarasakeun, Kangjeng Nabi dialihkeun ka Madinah disirnakeun. Para sahabat pirang-pirang nu bumela milu iyang, milu ngalisa Abdullah teu pisan sumoreang. Tambih kamulyaan Nabi di Madinah asal sepi, jadi rame ku nu ngaji muji ka Nu Maha Suci. 10 tahun lamina di Madinah jumanangna, agama Islam cahayana gumebyar ka mana-mana. Ari mungguh Kangjeng Nabi nyaahna langkung ti misti ka umatna jaler istri leuwih ti sepuh pribadi. Welas asih ka nu miskin sumawon ka budak yatim pada seubeuh ku paparin kadaharan jeung pisalin. Akurna ka urang kampung calik satatangariung tara angkuh jeung adigung sanajan ka urang gunung. Kanu nandang kasusahan gering jeung kapapatenan ngalayat sarta ngubaran ngajajabkeun ka kuburan. Manis saur manis budi estu mustika ning jalmi sajagat mendak deui sae rupa jeung parangi. Rarailir bulan purnama halis nalir katumbiri waos lir inten widuri salira harum wawangi. Estu kersaning pangeran lain seungit di menyanan karinget padanan dean diparake sesengitan. Pirang-pirang mujijatna tawis kanabianana Quran nu nomer hijina mukjizat nu pangmuyana. Tangkal nu perang dauna disiram urut agasna ngadadak loba buahna sarta hirup saterasna. Domba nu banget kuruna sarta lepet susuna diusap ku panangana ngadadak juu susuna. Dina hiji waktu deui sahabat bet kirang cai teras bae Kangjeng Nabi mundut cai anu kari. Cai ngan sakedek pisan estu kabeh pada heran Nabi nelemkeun panangan dumadak tuluy manceran. Cai mancer loba pisan kaluar tina panangan sela-sela ramo pisan cukup keur jalma reaan. Ya Allah nu sifat Rahman abdi teh iman ka Tuhan teu aya deui pangeran lain ti Allah nu heman. Nu ngadamel bumi alam rauh jeung eusina pisan nu wajib diibadahan taya anu nyasamian. Sareng abdi iman deui ka Muhammad Kangjeng Nabi yen eta utusan Gusti miwulang ka jalmi-jalmi. Nu sifat kapercantenan wijaksana tur budiman bener wungkul sasauran lain saur kaheureuyan. Hormat urang ka anjeunna dina mangsa jumenengna sareng sabada wafatna estu teu aya bentenna. Nu Gusti junjunan abdi Sayyid Muhammad Habibi. Mugi salira nampi kanu hina diri abdi. Abdi umat akhir zaman anu banget panasaran, hoyong tepang ngadehesan seja tumut serah badan.